Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil awal qabla kullil awal. Alhamdulillahil akhir ba'da kullil akhir. Alhamdulillahi wal awal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa ala kulli syai'in alim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim mu'azim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala kubrihi fil kubur wa ala liwasabi wa sallim. Amma ba'du, fa ya ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadayana nya, sadayana siap, sadayana? Siap. Mah nu paling ditu siap? Teking waka arwih kumargi bakal aya sawer aslina, mumpung ada ini teman-teman dari Patriot sananya lalawer, siap dan cak siap, awas mungkin komando iya kupanangan, tinggal sadayana ke panangan lamun dikiyakeun Allah, nah, lamun meureup liren. Siap kompak sadayana siap? Siap. Sobi, 1 2 3. Allah. Nah, siap. Kitunya. Ungap mah ngahaja sugan we aya nu mau cek ustadi dia, alhamdulillah menang proyek aing tahlil 7 poin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu u'idat lil muttaqin. Wa qala aydan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam arrahimuna yarhamhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Hadratul kiram sadayana kasepuhan di ieu wewengkon khususna para alim ulama ustad ajengan kiai khususna pun guru pribados anu ngadidik baheula waktos abdi nuju masantren di Garut di cacanak manggung teh ku pangersa ajengan Ustad Nasir. Alhamdulillah urang doakeun ku sadayana mantenna sing sehat, amin. Sing sehat, sing panjang umur, amin. Amin. Tepikeun ka kiamah, amin. Amin. Kabeh geus maranaot, sesa sorangan teh. Oke, ka para aparatur pemerintah, Pak RT nyonong, Pak RT? Mana Pak RT-na? Cuy. Wah, alhamdulillah Pak RT. Sabara RT pan hideung?
mana nama hiji nu ngacung sedanya lalawer. Oke Pak RW nu keur ngaringkuk, urang doakeun sing engal-engal sehat anjeunna, amin. Doakeun panjang umur tong. Ustaz Nasir sorangan karunya, baturna. Kan ari duaan nu tiasa catur. Oke sadayana nu sami hadir, pamugi riungan ieu janten wasilah urang kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala, amin. Da kurang-kurangna ngaji penting mah justru kalakah loba nu tunuh, komo anu serius mah nya leres Bu. Da wayah kieu teh waktuna sare nya bener. Ieu naha atuh bet aya keneh araya di dieu mah nu hoyong naon di dieu mah. Karena tos we tos ningal mah uih atuh. Sanajan tiris, sanajan peuting, tapi dijug-jug anggang diteang, melaan disimut ku sarung. Nya eta teh melaan hayang meunang kauntungan. Naon kauntungan anak pikeun jalma anu ngaji? Yeuhkeun heula yeuh. Ka mana mah? Keun si bapak tong ka disusuan. Sabab bakal meunang kauntungan saur Kanjeng Rasul. Manin taqala liyata'allama ilman ghufira lahu ma taqaddama min dambih. Dina hadis anu sanesna, ghufira lahu min qabli ayah tua. Sing saha jalma anu ngalengkahkeun kadua sampeana kana tempat pangajian, maka dihampura dosana, amin. Bahkan dihampura dosana teh samemeh ngalengkahkeun kadua sukuna, amin. Dina katerangan anu sanes, aya kauntungan pikeun jalma anu hadir kana tempat pangajian, sanajan aya dina pangajianna teh nyonyo ohen handphone. Kitu aya nu nyoho handphone aya? Doakeun sia salakina sana nyanung. Saur Kanjeng Rasul mah, man salaka tariqon yal kami sufihi ilman sahalallahu lahu tariqon ilal jannah. Sing saha jalma anu daek niti ngalengkahkeun, ngalempangkeun, ngiciprit, ngincit kana tempat pangajian, engke di akhirat ku Allah bakal digampangkeun lempangna menuju kana lawang surga, alhamdulillah. Tah kitu geuning mudah-mudahan jadi sababiah urang di akhirat jadi gampang mangihan kana lawang surga, amin. Tah kitu mah. Hadirin sadayana anu sami hadir, sadayana puji kasampurnaan puji sadayana milik Allah. Ma, ahli tauhid netelakeun Pak. Puji teh aya opat sadayana kagungan Allah. Puji qodim ala qodim, puji qodim ala hadis, puji hadis ala qodim, puji hadis ala hadis. Kullu lillah sadayana ge kagungan Allah. Allah muji kadirina nyalira, Allah aya muji ka makhlukna seperti mujina ka Kanjeng Rasul. Innaka la'ala khuluqin azim. Makhluk anu katiluna muji ka pangeran sakuduna. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, muji ka Allah. Tah anu kaopat, puji hadis ala hadis, sok aya kadangkala na makhluk sok muji ka makhluk, aya makhluk dipuji ku makhluk. Saur ahli tauhid kade, sadayana puji mah kagungan Allah. Montong di aku buru-buru balikeun deui ka Allah, da sadayana puji mah kagungan Allah. Contohna, aduh eta saha tadi anu qiraat maningeunaheun, buru-buru balikeun ka Allah ngucapkeun alhamdulillah. Aduh eta si emak rak sukanana seragam pangajian manikot sae, alhamdulillah.
aduh si emak menikot gelis, si teteh tuh nganggo kacamata menigelis kalah kasuri, buru-buru neng ucapkan alhamdulillah. Naun sabab nasadayana puji makagungan Allah, makhluk mah jalma mah nu aya oge pupuji, pupujieun gelis ku gelisna kalakah gume, kasep ku kasepna kalakah gume, gagah ku gagahna kalakah gume, pinter ku pinter kalakah gumin, kitu tah nu aya ge kitu. So komo kakara meuli emas mah di pinuhan ramona da kieu sapaparat jalan teh. Nanaonan cenah kitu teh hayang katingal. Hayang katingali. Aya sepuh kapungkur geuningan emak aki-aki eta waosna lamun ompong sok diganti ku emas leres. Da ngicipit ka pasar, ngicipit ka warung sapaparat jalan teh tadina mah taraseuri da nyengir sapaparat jalan. Hayang katingali emasna. Cicipit langsung ngincit eta ka warung neneangan beulieun meser emak ana meser beas meser pedas meser sasa meser naon deui anu aswe kabeh naon sababna kitu hayang katingali waos aya emasan da nu ngaladangan oge anu boga warung da embung eleh-geleh ditanya beas teu aya aya pedes teu aya naon jeung kikituan eta sing horeng dina ceulina aya sarua gelona tah nu kitu teh pupuji pupujieun kiciprit datang ka hiji lemur bisa adan Allahu akbar Allahu akbar. Da hayak adan digeunah-geunah ku sabab aya nu geulis di wilayah eta. Da diputuskeun mah teu daek adan. Nu kitu teh pupuji. Pupujieun. Kitu tah. Biasa nama nu pupujieun teh sok emak-emak. Ibu-ibu. Pas salaki menang proyek. Pas salaki deket ka ngagajihan cik mah. Caroge teh bakal menang piduiteun gede. Cik kira-kira bakal ngamak, bakal jumudan jemudut, bakal jumdas jubris ka caroge moal. Tuh da jalujur. Naon sababna? Bakal menang ajis. Da awewe zaman ayeuna mah pasti ti mana meni oge saalam dunya butuh du. Cik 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 kurang kompak mah anu dilaluhur sing tarik ngawalerna. Prayogi duit henteu. Prayogi. So tataan hiji-hiji meser tiung make. Nah saeutikan teu butuh duit. Sing kompak atuh. Meser acuk make ka pasar tongeng kudu mawa mayar saragam kudu make sing tarik meh kadé ngeun yeuh ku caroge yeuh leres mah priyogi duit leres tong bawara ah resiko budak ka pasar itu ieu sadayana oge butuh duit ah dengekeun siapa. Bahkan zaman ayeuna mah maot oge butuh duit. Ustad cirian tah nu tiung hideung tah jeung anu beureum. Maot ge seuna butuh duit jadi mun maot wawelan duitan. Teu butuh doa mah. Nah tuh tadi mani tarik belah dia ya. Tapi paling ditu butuh naon mah. Butuh doa mah. Tah pak itu tuh si emak tong diberean duit.
doa we unggal poe pak meli beas. Bismillahirrahmanirrahim. Kan cenah yang doa. Cirian tah si Uman ukur ngaliok tah. Tuh, tuh kalah tunyak-tunyuk ka batur tuh. Tah geringan kitu. Sadaya puji mah kagungan Allah. Kade entong di aku. Yeuh, mak. Kaleresan. Yeuh. Daun teh aya rag-ragna, mak. Dahan ge aya potongna, pak. Besi ge aya karatna, pak. Hirup oge aya maot. Aya maotna kade. Yeuh. Kudu soson-soson. Yen hirup teh urang lain di alam dunia hungkul. Tapi bakal teping ke ka akhirat. Maka wayahna hirup di alam dunia butuh bekal butuh. Di akhirat ke sami butuh bekal cik butuh na eta bekal di akhirat naun. Amal so. Aya mang soleh di dia. Mana mang soleh namanya? Oh iya bumi nah hampura mang soleh engke teu meunang amal dibawa kabeh ku ieu jamaah. Mawa amal ibadah amal hade. Yeuh yeuh yeuh. Yeuh yeuh. Meh jadi saksi. Aya riwayat mah ningal ka dieu sadayana. Di zaman Bani Israel aya hiji pamuda maca kalimat la ilaha illallah. Dibaca kalimat la ilaha illallah teh bari nyepeng batu. Bari nyepeng batu. Singkat ceritana maot eta jalma tapi dikersakeun di akhirat dicaritakeun eta jalma teh kudu dilelepkeun jadi penghuni na neraka. Dikusur ku malaikat dilelepkeun kana neraka. Sing horeng, si mana horeng panto neraka katutup ku batu. Malaikat bingung dikusur kana lawang kadua katutup ku batu. Bawa lawang katilu katutup ku batu sampai ka lawang anu katujuh kabehanana pantona katutup ku batu. Sur malaikat Gusti iya jalma teh kudu jadi penghuni neraka tapi naha iya pantona ditutup ku batu teu bisa asup. Sur Allah kumaha da maha uninga iya jalma pernah ngucapkeun la ilaha illallah bari nyepeng tujuh batu. Tah mudah-mudahan iya sadayana cau. Iya naon eta hui sampe na saeutik eta teh dirinya hungkul aya di dieu eueuh. Aduh aing mah saya panitiana ieu saha? Sing jadi saksi. Pak, sing jadi saksi termasuk bojo ngiring ka dieu teu, Pak? Cung anu bojo na ngiring ka dieu ngaos, Pak. Cung angkat tangan. Pak RT ngiring. Alhamdulillah Pak RT engke dilelepkeun kana neraka aya nu ngahalangan pamajikan. Dilelepkeun jadi nulakan panto neraka. Mana bojona mana Pak RT? Asia mak. Dilelepkeun jadi buadag awakna leuwih badag bias Pak RT. Tah anu kaduana yeuh. Kade tong wawa lalawara kalimat la ilaha illallah sabab dina rukun khutbah. Setiap Jumat eta ditetelakeun ittaqullah ittaqullah haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sok arek maut di wilayah di mana wae tempatna sokkeun bae illa wa antum muslimun kecuali dina kaayaan muslim. Simpen dina ati sanubari bahkan kudu dibawa tepikeun ka maot kalimat la ilaha illallah kitu. Makana yeuh Nabi Daud amanat ka pala putrana jeung incuna jeung umatna. Ma tinggal ka dieu sadayana. Saur Nabi Daud kumaha yeuh sia kade sing daek zikir, sing daek istiqomah ngucapkeun la ilaha illallah. Naon sababna saur Nabi Daud yeuh sia. Lamun mah tujuh lapis langit, lamun mah tujuh lapis bumi dirapatkeun duanana terus ditimbang. Sabeulah nadeui disimpan kalimat la ilaha illallah tujuh lapis langit tujuh lapis bumi moal mampu nandingan beratna kalimat la ilaha illallah. Eta geuningan kalimat la ilaha illallah teh kahartos
Nu kaduana Nabi Musa munajat ka Allah Gusti, pasihan abdi kalimat, ku kalimat eta abdi dilebetkeun jalmi anu utama anu mulia, tur dimulyakeun ku Allah. Kumaha saur Allah? Nabi Musa mah kalimullah mah. Halo. Kalimullah saur Allah kumaha? Musa bacakeun wae kalimat la ilaha illallah. Nah, hagus ibet kedah ngucapkeun eta Musa sia. Lamun mah 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi dirapetkeun terus digantungkeun tengah-tengahna kalimat la ilaha illallah. 7 lapis langit, 7 lapis bumi moal bisa nangkung beratna kalimat la ilaha illallah sahingga 7 lapis langit jeung bumi hancur kabehanana ku beratna kalimat la ilaha illallah. Tah kitu paingan atau paingan ustad-ustad guru-guru urang ti jaman baheula bada salat sok didawamkeun dzikir la ilaha illallah. Bahkan aya nu maot oge sok dibacakeun tahlil. Naon tahlil teh? La ilaha illallah. Cik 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 mah waler sadayana ari di dieu lamun aya nu maot sok tahlil. Serius manya nu mau tahlil atuh can mau alah aing teu balik ieu saha ustadna di dieu Pak RT kitu ustadna atuh naon jeung arek dikubur ari nu maot milu tahlil mah encan can maot di tahlil kade mah paingan atuh kolot-kolot kurang baheula lamun aya nu maot sok didoakeun ku kalimat ta sing horeng geuningan beratna seperti itu. Ningal ka dieu sadayana, eh pamuda tegeng wae ka aruih. Ngiluan heula sadayana nu mendengar pangeras suara ieu sasarengan abi tilu kali ieu mah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Siap sadayana siap. Tinggal kali sadayana. 1 2 3. La Muhammad. Mudah-mudahan kalimat eta sing jadi saksi dugikeun ka akhir zaman. Amin. Bahkan nalika urang sakaratul maut mampu ngucapkeun kalimat eta. Amin. Tapi hampura mah ieu teh mukadimah hukul lebet ieu teh kana materina. Yeuh, hampura ka sadayana. Sakabeh amal sedekah bahkan zakat, bahkan zikir, bahkan jaroh, jarah kubur, bahkan tawasul, naon sukrianing perkara amal ibadah bakal aya nilaina lamun aya salatna. Makana kade ieu sia. Sakabeh amal bakal hade amalna lamun salatna aya. Tapi lamun salatna eueuh amal anu lain ge bakal kacoret eueuh bisi eueuh manfaat eueuh nilaina makana kade tong ngalalaworakeun kana salat kitu. Siap sadayana salat siap. Salat naon? Weyah kieu. Kade sadayana anu sami hadir mah shalawat wa salam telami teu hilap kurang limpah curahkeun ka junjungan alam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak dina kifayatul adhiya ditetelakeun meskipun eta dipertentangkeun eta teh seunah lain hadis tapi dina kifayatul adhiya mah eta teh disebut hadis tapi ahli-ahli hadis eta neletelakeun sanes hadis eta mah kalam-kalam hikmah. Tapi masyhur salam dunya para wali yen eta teh hadis sing horeng hadisna nabi sis kumaha kalimatna
laulaka lama kholakul aplak lamun mah lain gara-gara Muhammad mual diciptakan sugrianing perkara termasuk urang sadayana anu hadir di dieu, berarti bagian percikan tina Nur Muhammad. Makana kedah kersa sholat kitu bantuan sadayana isuk-isuk berang-berang eueuhan sarare kitu peuting-peuting sare puting mama saacan bobo sholat tah kitu mah yeuh. Aya malaikat opat sumping ka Kanjeng Rasul. Ya biasana sok sabaraha jam mah upami pangajian? Sabaraha lami di dieu? 4 jam. Sajam? Cekap sajam mah nya tong lami-lami deui nya. Tuh sakedap deui. Sakedap deui berarti hampura ieu sakedap deui. Lamun leuwih tina patokan berarti ngalembur ieu teh. Mana panitiana? Ma, yo, aya malaikat opat suping ka Kanjeng Rasul Jibril, Mikail, Israfil sareng Ijroil. Saur malaikat Jibril, ya Muhammad lamun mah aya umat anjeun maca shalawat istiqomah sadinten sawengi 10 kali. Kumaha saur malak Jibril, Muhammad, kami arek mawa eta hamba ngaliwatan siratal mustaqim seperti kilat anu nyamber. Makana bagja aya motor ngaliwat. Alhamdulillah. Tah anu istiqomah 10 kali maca shalawat sapoe sapeuting, malak Jibril ke bakal nyapaatan bu bakal nulungan dina nalika ngaliwat kana siratal mustaqim seperti kilat anu nyamber. Alhamdulillah. Tah kitu ngan syaratna istiqomah sadinten sawengi 10 kali Jibril, Mikail, saur malaikat Mikail, ya Muhammad lamun mah aya umat anjeun anu maca shalawat 10 kali istiqomah sadinten sawengi kami rek mere nginum ti talaga Kausar. Tah kumaha berkahna sanajan sakarclak lamun aya anu asup ka lalame ieu bu rek 1000 taun 100.000 taun sabaraha miliar taun nilana di alam akhirat engke moal pernah ngarasaan haus eujeung lapar. Tah eta teh barokah kumaha bu maca sholat sabaraha kali 10 kali nu katilu Jibril, Mikail, Israfil malaikat Israfil, ya Muhammad lamun mah aya umat anjeun di kampung terep-tep ieu istiqomah terep-tep di teh duh mun sing dararamang antong araratul anya istiqomah 10 kali sapoe sapeuting kumaha saur malaikat Israfil, ya Muhammad kami arek sujud moal waka diangkat ieu sirah satungtung Allah can mere hampura ka eta jalma barokah maca sholat sabaraha kali nu terakhir Mas Widi nu terakhir malaikat naon Ijroil, ya Muhammad lamun mah aya umat anjeun istiqomah sadinten sawengi maca shalawat 10 kali kami arek nyabut ruhna eta jalma moal waka dicabut ruhna nah dicabut ruhna seperti nyabut ruhna para nabi sareng rasul hati-hati moal karasa nyeri. Alhamdulillah ta eta teh barokah maca shalawat. Siap urang maca shalawat heula siap. Nupang tarikna urang sawer dan urang sawer urang tingali. Kontrol dan mana nupang tarikna yeuh. Siap sadayana siap? Siap. Shalatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Shalatullah yang minum sholatullah
Tinggal kieu aja. Lamun kieu berhenti. Cik, tong makan pake takakola. Ibu-ibu heula, ibu-ibu heula, pangtarikna urang sawer sanu bade nyawer di dieu. Dan bade nyawer moal dan. So, cik tingali. Cik mama heula asing kompak, mama heula sadayana. 1, 2, 3 Salatullah. Cik bapak-bapak tong ngerakeun dewek ieu bapak-bapak ieu. Tong ngerakeun dewek ieu. Sono da mama pasti tarik da bibirna ge aya dua. Kudu tarikna mah laki-laki naon sababna aya mik laki-laki mah. Kawin aya mik teu. Sok, cik cowok heula. Cowok sadayana pemegat. 1, 2, 3 Salatullah. Salatullah habibil. Nah paling ditu ngalamun etah tengiringan teu aya udud gitu. Panitiana saha bagi udud ah bagi RW na ieu teh teu aya. Padahal maci bagikeun etah sesa PKH atuh. Aya sesan tuh. Ma, geuningan kitu tabarokah shalawat teh. Sadayana ayeuna urang sadayana, angkat pandangan sadayana nya. Angkat pandangan, Ma. Teu kenging sidakep, teu kenging nyabak nenen. Angkat pandangan sadayana. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam jajal khusus.
dosa ini. Marhaban, marhaban, Allah marhaban. Di akhirat urang cinta ka Kanjeng Rob. Amin ya Allah ya Robbal. Pak, tinggal sakedap deukeun. Da ari ngaji mah salarasa mah seueur di dieu teh Ustaz. Ngan kadangkala ku sabab aya di lingkungan sekitar, Ustaz teh sok dihare-harekeun. Ari kanu jauh mah kalakah di hormat-hormat. Kalakah di ajeng-ajeng balahkan, kalakah dihargaan. Ustaz setempat nuungal poe bahkan siap 24 jam ngabantu masyarakat. Kalakah diantepkeun dihare-hareku. Teu meunang kitu. Naon sababna lamun aya nu maot nu ngurus mah lain ustaz anu ti jauh tapi anu ca. Siah kitu. Ari nu jauh dihormat-hormat, ari nu deket teu dihormat, nu kitu teh nurus tun. Nu nyebut well pangtarikna. Ma, ieu bapak baheula mah nitah ngaji ka budak teh ngiciprit jeung kolotna. Dianterkeun ka ustad teh bari ngelek hayam, bari mangul beas, bari nungtun doma.
Aya keur ajengan teh kitu. Cik ari ayeuna kitu atana pinteu. Aduh. Karunya teuing ustad setempat cung ustadna di dieu saha cung. Karunya teuing ustad di dieu. Jiga nama bararega. Mana ustadna mana? Buru-buru pindah ka Jelekong entong di dieu. Insyaallah di ditu ge leuwih edan. Ilahar ayeuna mah mas yah ka sakola mamelaan nganyuk ngahutang. Isuk-isuk keneh subuh keneh geus hudang di mandian di setrikakeun dianterkeun ka sakolana. Yeuh ditungguan padahal eta mah ngan saukur keur di dunya hungkul mas yah. Tapi di akhirat butuh ilmu agama. Kudu bisa ngaji, nu ngadoakeun kolot teh yeuh budak lain di sakola ilmu agama meunangna tapi di madrasah. Di masjid tikus ti ajeng kade makana tingalikeun hiji jalma geus mulai wani ngewa kaajengan bahkan ngamusuhan kaajengan tingali hirupna moal raja muga hese jeung hese tingalikeun aya nu kitu aya di dieu aya teu aya berarti kudu gede ga ustad nagarno tari kitu mah itu alhamdulillah balalager di dieu mah nya alhamdulillah geuningan kitu mah yeuh sia mau tema kudu dipulasara kudu diibahkan kudu diadusan eta mayit naha kabayang lamun di wilayah eta eueuh ustad anu bisa ngurus kana mayit naha kersa mah eta pas maot dibawa ka steam ka tempat cuci motor jeung cuci mobil terasa disemprot make salju terus diastaikeun kana hidrolik shh, terus diragragkeun atawa dibawa kana balong dilelep-lelep makana kade entong jauh ti ajeng kade kudunya ah kudu bela ka ajeng kudu bela ka ustad. Saha anu ngawuruk ngaji bisa alif-alifan nun mati ps nu mim jabar ma nanaunan nu teu ngaji mah bakal kitu kan baheula mah ngejah mah nya teu juga ayeuna mah kana naon kana ikro toh itu siap diabringkeun ka madrasah budak siap siap cenah siap, bisa ngaji siap siap oge nyaah ka ajenganana siap nah jadi ngurangan astagfirullahaladzim ari budak hayang bisa ngaji ari kanu ngawurukna teu nyaah nyaah ah paingan ka kolot tetep ngalau geuning da teu salah-salah teuing budak kolotna ceuk ilmu fikih nitipkeun budak ngaji teh dengan saukur diinitkeun dijurungkeun tapi dititipkeun aya ijab kabul kade budak teh teu bageur kabeh aya bangorna beutek ka ditu beutek cilih beutek kulitik gelut ti dagor silahna ci emak oge ngurus budak hiji dua geus lieur komo ustad aya sakampung leuwih li digaji henteu makana pensiun jadi ustad arareureun ah di dieu mah eureun jadi ustad eureun siap tuh kala ka nyengir we si ustad nama dinagang kalemtan ge bakal aya nu mawa hayamnya tapi nu arek ngadu hayam suganda arek mere titah ngamandian hayam nah, makana wilayah kieu mah biasana mah di pos terarame ngadon gararap aya di dieu nu sok gapeh aya seueur lajo